Mang, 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 aing rek carita ka dia, mang. Oh, dia mah masih mending, ceng, ceng. Aing mah baheula. La, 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 dia mah. Aing ngomong ge encan ngarandeg, geus dieureunkeun bae. Kieu ye, tipe-tipe tai anu kalakuan dong jelema. Anjing kasar amat dia he. Jelema jelema ka aing. Lain mang he. Ieu tadi aing debat jeung babaturan aing. Heeh, laju aing dihina-hina teu narima aing, mang. Mentang-mentang Manehna tai yang bermateri. Aing beak diremehkan. Laju cek aing, eh, ulah sok mentang-mentang dia jelema boga sagala pakaya aya. Heeh. Aing ya tai yang tidak bermateri ngalawan tai yang bermateri. Atuh bisa jadi aing menang, mang. Soal pemikiran mah nya. Heeh, soal pemikiran. Heuh kan, kalah cek aja cek manehna. Geus lah dia ulah ngomongkeun duit jeung aing. Jelema lah. Jadi ibaratkeun ya, mang ya. Ibaratna ya mah ya. Dia boga duit. Boga lah. Tah, kumaha lamun aing nginjem sarat? Jelas polongo ieu mah dia. Haram jadah, kadinya horeng tujuanna. Kalakuan dia ge saroba alabatan jelema lah, ujung-ujungna mah duit. Ceng, baunan yuk. Dia ngerokoknya. Eh, panis tapi teng bahaya dia ulah sok ngerokok eta.